sepanjang jalan kenangan kau peluk diriku mesra. Hujan yang rintik-rintik di awal bulan itu penampak nikmatnya alam syahdu. Walau diriku kini telah berbuah, dirimu pun ada berbeda. Namun kenangan sepanjang jalan itu tak mungkin lepas dari ingatanku. Sepanjang jalan kenangan kita selalu bergandeng tangan. Sepanjang jalan kenangan kau peluk diriku mesra. Hujan yang rintik-rintik di awal bulan itu penampak nikmatnya malam syahdu. Penampak nikmatnya malam syahdu. Aduh, kumaha kok? Saha nu request lagu nu bieu saha? Maneh pastinya. Oh nya tuh. Padahal teh musim hujan, jadi hujan rinci-rinci. Oh, jadi kuma mengenang masa lalu gitu. Mengenang masa lalu. Pan masa lalu loba Indiaan. Nya. Si gamang aku yang tiang listrik di Indiaan pas hujan di rumah di taman. Atuh lain di India aya ka satruma. Heeh nya kabayang gitu baheula gitu urang teh. Bisa urang oge jalan-jalan ayeuna gitu nya. Nya. Tapi tidak dengan kenangannya. Eta nu nyeredet teh Bener. Alah, sepi kieu warung urang epet Heeh bener. Lain si Osin ka mana kok? Si Osin teh balik heula ka lembur, Pot. Nah, mudik. Mudik. Cenah mah nganterkeun duit ka kolotna. Pan kamari geus kajihan. Bener. Apa dipotong ku aku gajihna nih? Manajer atuh. Pot. Tapi alhamdulillah Pot euy. Naon tah? Kafe urang ke warung urang, beuki dia beuki rame. Nya. Oh, nu datangna ge atuh Pot euy. Lain nu biasa-biasa. Lain nu jore-jore atuh ieu mah. Jore. Kamari tos sumping ti pokona mah para tokoh masyarakat lah. Alhamdulillah. Warung urang teh geus jadi sabiwir hiji. Nah eta jadi sabiwir hiji geus kakoncara. Geus kakoncara. Nya obrolan bersama Cepot. Eta Aduh, tah lain. ayeuna ge Pot euy. Urang ge deg-degan sebenarnya ieu teh. Nah deg-degan. Kapanggih maling deui. Lain. Deg-degan jeung heuh bagja we deui. Poe ayeuna Nya. warung urang rek kadatangan tamu deui. Aya deui nu mesen meja. Aya reservasi. Kira-kira di mana dah? Hah? Kira-kiranya di mana? Ieu mah deg-degan urang ge euy. Nah, makin deg-degan. Bapak Doktor Haji Tubagus Aceh Hasan. Eta teh. Geus kakoncara atuh. Panggih dikeuna panggih. Hah? Panggih pernah panggih. Pernah ngeunti kajauhan. Tah ayeuna teh kadeukeutan. Begitu? Matak dewek deg-degan teh rek ngobrol langsung enak teh. Kade siga kamari. Ya kamari kumaha? Ujarkeun aya tamu A. Heeh. Di bawah salah tukang parkir. Ari jeung Pak Aceh mah geus apal, geus Bener. apal. Kan sering Masalah dingenakeun. Heeh, kan sering muncul di layar kaca.
Oh gitu. Aktif atuh anjeunna mah sebagai anggota DPR RI. Banyak kok. Heeh. Atuh. Sakedeungnya. Da, bieu teh geus nga-WA. Jemput di pengkolan cenah. Beres. Heeh. Daguan rapatnya? Siap. Oke. Ya, Bapak. Aduh. Oh. Iya, Bapak TBAC teh. Iya. Ya. Damang Kang Cepot, damang. Aduh, Bapak damang. Alhamdulillah saya punten. Aduh. Beda, Ri. Gegedein mah sungit. Sanes Salam yang aku membawa syum. sanes geuning eta Cepot pamit teu pangseng abdi mani kitu eta na. Raraina beureum nya. Izin, Pak. Izin, gitu. Ya, kedah nama. Mun tepang saran Pak Haji Aceh mah. Ya. Koneng. Biasa teh koneng kitu mah. Insya Allah biasa, Pak. Biasa, ya. Biasa dikondisikan. Jadi cepot mah kumaha budget. Ya. Aduh, Bapak damang. Alhamdulillah saya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pangestu. Kumaha kasibukan, Pak? Masih kan sok ngurek. Eta mah carita baheula. Oh, carita Oh, Carita carita baheula. ngurak kan. Bener, Pak. Bener. Alhamdulillah tuh kok. Tah. Ngurak belut. Oh, bener. Ya kan? Bener. Ngurak naon deui tah? Lubang. Lubang kan. Sidat. Nah, pokoknya mah ngurak resep eta ka Nah, Aduh. Pot, supados ngobrol-ngobrol nangeunaheun. Leuwih antep. Bener. Urang teh bareng calik Oh, heula teh nya. nyanyi tuh, Pak. Mana, Pak? Mah Pak calik pali dia, Mangga, Pak. mangga, Aduh, nuhun. supados. ya, Pali tah. mana, pali dia? Tah, di Nuhun, dia. Pak. Abdi pali dia. mohon. Mangga. Tuh, Pot. Regreg. Pasti Cepot mikirna Bapak Dr. Haji Tubagus Aceh Hasan. Pasti pamikiran teh geus. Tah, masih kitu nya. Pikiran aku, Hah? Pikiran aku mah 17 tahun. Nya pek teh leres. Leres ieu. Anjeunna teh karek ulang tahun kamari. Aduh. Gitu. 18 September. Kamari. Ya. Pak, pilih bade masihan kado atuh kabdi. Atuh. Cepot. balik Oh, atuh. abdi. Sok. Kado Tah, cinta eta. we di abdi mah, Pak. Doakeun sing Sing sehat. sehat, langkung majeng, Amin, tina segala rupi amin. urusanana, Tah. kalayan aya rahmat pitulung Allah Subhanahu wa taala. Ari Pak. Cepot nu kasabaraha ayeuna? Abdi mah alhamdulillah nembe 5 tahun, Pak. Di semenjak abdi ingat ka dunia, Nuhun. Cepot mah geus aya. Geuning Gitu, geuning 5 Pak. tahun ti mana geuning? Tah, abi oge bingung eta. Sesana 5 tahun teh. Oh, ulah. Tah, Pot. Penasaran. Tadi tos ngobrol tentang ngurek, cenah ngurek. Tah. Masa kecil we urang ngobrol. Iya, Heeh. Pastina da Pak TB oge gaduh masa lalu. Aduh, masalah lu. Wah, pati-pati sok ngurek lah Nya. budaya kenangan di masa kecil. Nah, eta. Ngarah janten inspirasi jang cepot ya da cepot mah malum di lembur Pak. Ya. Sok kepo karena anu tos janten sarukses teh hoyong bisa sugan we katurutan ku cepot Tah, gitu. eta, Pak. eta. Ya. Cobi Pak pangaguarkeun ya. Bilih sami hobi sareng cepot. Nuju alit. Nuju alitna Di gitu. SD SMP nepi ka Ya. kuliahna tah. Ya ari ngurak pada eta teh pada melan kampung waktu salit nya. Mohon. Da harita lamun uih ti sakolah. Mohon. Uih ti sakolah agama sorena ya. Eta pambi dinten libur teh dinten Minggon ya. Mohon. Eta amengna teh lain ka mall da harita mah teh can aya mall. Oh, laras. Di palih mana ke Bapak eta teh? Abdi mah lahirna teh da kapungkur masih kene Jawa Barat kene teh di Pandeglang di Banten. Ulah macam-macam, macam-macam. Wah, raras abdi oge kantos di Pandeglang, Pak. Oh, Di terminal Pak. Pandeglang. Guguru ilmu. Bu guru. Oh. Sampai abi mah terminal ngagulung abi Pak neungeulan. Oh. Alhamdulillah, Pak. Oh, kumaha? Diajar naon di dinya? Diajar dagang kopi we, Pak. Ade mah lagi Kayak sakedap. Naon dah? Omanya tuh disuguhan. Anya, sakade. Sok, Pot. Ngobrol nya, apa? kok. Urang geuning ieu lah. repot-repot geuning Oh, mah kok. sekedap. Mangga lajeng, Pak. An. Waktu di Pandeglang, Pak. Janten waktu di Pandeglang Mun. ada harita mah masih kene bagian tina Jawa Barat. Memang kebiasaana sami sareng orang-urang ya. Mun. Pami alit kene tangtos, pami uih sakola, uih ngaos, pami liburna dinten Minggon ya pasti ka sawah tuh. Di sawah teh ngan saukur ka hiji atuh ngabantosan sepuh gitu Bener. kan. Anu kadua panginten ya waktosna dimanfaatkeun kan ngurek gitu. Aduh.
Tuh gini. Ngureknya nguruk belut, nguruk naon namanya teh lubang. Ya kan, ngala lauk betok gitu. leres. Apal kene betok, apal kene. Nah, Aya ayeuna aya kene itu. Aya di lemurun Pak betok teh. Abdi Aya. sering dibetok ku pun bojo. Nah, eta mah digetok eta mah. Sok ngarang. Nah, tapi ya kapungkur mah pan urang teh nya dina informasinya. Nuhun, Sadayana teh kan terpusat sadana ge. Nuhun. Ya. Janten hiji-hijinya orang nonton TV dengan TVRI wungkul kapungkur. Leres TPRI berjasa TPRI-nya. Berjasa pisan kana kahirupan abdi utamina. Begitu, Pak. Mohon, da margi kan kapungkur mah berita teh bener-bener terpercaya. Leres. Ya kapungkur kan kaleresan sepuh abdi gaduh pasantren. Kemudian tapi anjeunna oge sangat update gitunya. Mohon. Cepot kena update apal teu? Update Nya. singkatan dupinanya Pak. Sanes. Update teh mengikuti perkembangan. Tah gitu. eta dag. Gitu. Perkembangan kudu apa update. Sangat Update teh update eta. gitu ya Nyuy. terhadap perkembangan politik, baik politik nasional maupun politik internasional. Nah harita teh hiji-hijinya televisi teh namina TVRI. TPRI. Nah, maksud nama harita nonton TV teh rek hiburan. Dek hiburan. Rek hiburan dah harita mah da nonton TV teh lamun teu nonton kamera ria. Leres kapungkur. Aneh karya safari si cepot mah malah apaleun. Malah apaleun anu apaleun mana SAFARI Safari eta apaleun apal. Jadi kapungkur mah eta. Tapi itu dua acara ini itu dilaksanakan setelah Dunia Dalam Berita. Ya, lila-lila keasupan informasi. Jadi akhirnya resep nonton karena berita-berita politik. Tah eta tontonan anu jadi tuntunan. Nah gitu. Leres eta mangkokot. Leres. Jadi Tumen dewasa kok. Jeung Pak Aceh mah kudu dewasa. jadi kapungkur eta ya lama kelamaan lamun cek bahasa Melayu nama gitu nya. Lila mah eta teh gara-gara orang setiap hari nonton hiburan di TVRI akhirnya ngikuti perkembangan politik. Nah gara-gara mengikuti perkembangan politik akhirnya geningnya asa resep di politik teh gitu. Berarti ti alitnya panya Resep. tos kadidik. Tos kadidik, Nah, kitu leres. pot dasarna geus kuat mah alhamdulillah. Ngora keneh ge anjeunna mah tos di DPR RI Gitu, nya. Eta nuju kuliah ya Nah, Pak. nuju kuliah Ya. kan resep abdi karena memang dasarna resep karena organisasi Nuhun. gitu nya. Janten dia berorganisasi, pernah jadi ketua himpunan mahasiswa Nun. di tingkat jurusan, pernah jadi pupuhu, senat mahasiswa fakultas gitu ya. Kan memang abdi dasarna waktu kuliah teh kan di sastra Arab gitu nya. Jadi ya insya Allah lah sepot bisa tuh bahasa Arab. Insya Allah Pak. Hah? Insya Allah syukron. Apa gitu? Nya paling maneh mah pot mun karpet al ketip tah gitu. Bener. Ya. Mun bubuahan nih, ala puket. Kamana wae. Nah terus sampai akhirnya abdi dipercanten jadi harita mah tahun 88 ke rame-ramena reformasi. Nun. Karek lebet kuliahnya panya haritanya. Tos semester 8 abdi teteh waktu 8. Nah, karena aktif di organisasi kalau sareng kaleresan abdi kuliahnya di Jakarta gitunya. Jadi memang mengikuti perkembangan politik juga di Jakarta. Ya harita mah ada partai abdi harita gitunya. Ada harita kan Golkar abdi tacan asup Golkar dah harita mah. Kumaha Gitu. harita. Nah harita teh nya Golkar ge di demo ku teu abdi teh. Ya. Iya. Tapi kadieu dipikir-pikir eta nya Golkar teh saur abdi nu paling bener gitu. Mohon. Naon Anu paling margina? bener gitu Pak. Anu paling bener atuh partai mah. Ya. Kunaon sababna paling bener? Sabab ari Golkar mah leuwih ngaharepkeun kana karya. Gawe jalma mah. Ya. Nun. Karena jalma lamun teu gawe moal ngahasilkeun karya.
Eta. Gitu. Nya. Teu ngabuktikeun Golkar mah ngabuktikeun lain ngasaurkeun ngomong. Ari karya eta bukti gawe gitu. Nah, eta nu paling bener. Ulah ngan saukur ngajual-jual janji tetapi teu kabuktian. Nah, Golkar mah ngabuktian. Tah eta. Jadi gitu. Eta soalnya janji teh hutang Nah, teh, eta. Mon. Nya, Jadi anu kudu dibayar. Kang Cepotnya gitu. Ulah ngajanjian wae ka awewe. Awi teu pira ngajangjian bade masihan martabak telur mah dugi ayeuna tah. Tah, ari kapungkur Nya. kuliah Ya. kan bapak mah dugi ka non SS tilu teh geuninnya. Mahan. Urang mah S hiji ge tiisnya. Bapak S tilu. Urang mah kamari es tilu jeung bala-bala 2. Kok Si S hiji, Ya, S- atuh eta mah jajan eta mah. S hiji, S2, S3 Ya. di mana wae teh, Pak? Abdi kalarasan SIJ-na di Universitas Islam Negeri Syarif Hidayatullah Jakarta. Ya. Kalarasan abdi nyanak sastra Arab. Naon sababna harita mah hayang nyita-nyita gitunya. Hayang jadi kiai. Da sepuh teh kiai ya. Mohon. Gitu. Tapi ternyata proses berjalan kerja di aktivis mahasiswa nah resep ke politik. Gitu. Mohon. Akhirnya abdi nyanak S2 na di Jakarta oge di Universitas Indonesia Mohon. nyanak antropologi budaya. Nah saatos eta terjun ke politik. Mohon. Aktif di Partai Golkar, tidak mulai tukang bawa tas pimpinan sampai ngadamel Proses ya, Pak, nya? proses, tetap proses. Nyanak-nyanak tas pimpinan dugi ka nyiapkeun pidatona pimpinan. Gitu. Iyo nu pinter teh geuningan. Nya meureunnya meureun ka aku katile ku pimpinan teh cenah. Nah ieu mah cenah sok geura mulai berpolitik. Mohon. Nah nyalon lah DPR RI. Oh langsung Bapak mah. Abdi mah langsung di DPR RI da Ih, kumaha. ludungan Bapak. Pokoknya mah pede we lah. Mohon. Apal pede cepot. pede Perang dunianya maneh mah. pede teh calana nih. Nah eta mah sidi atuh. Sok ngarang wae cepot. Yo aduh Pede teh percaya diri gitu ya. Percaya diri. Nah saat itu ya akhirnya kemudian mencoba mencalonkan diri. Mohon. Tahun 2008 Abdi mencalonkan diri dapilna ti Banten. Di Banten, Pak. Di Banten, da sepuh Abdi, Mohon. keluarga segala macam orang Banten. Nuhun. Kawon pot, Kawon. kawon. Tapi ente patah semangat pot. Bener, Tahun sabar teh Pak. Tahun 2008. 2008 geus nyalonkeun sok anak muda ludeungan pisan. Nah, beda kawon kawani pot. mah. Ari saur Abdi nya ieu urang sanajan kawon ge teu sawios. Leres. Da ari ngaranna jabatan rezeki Allah nu ngatur. Leres. Nya. Nah, akhirnya ku Abdi salami Abdi kawon, Abdi udahlah mendingan sekolah deui wae. Mohon. Akhirnya Abdi sekolah di Bandung. Sekolahna di Unpad, di Universitas Pajajaran. Nyanak S3 ilmu pemerintahan gitu. Doktoral teh di bidang pemerintahan gitu. Alhamdulillah mangkoko Abdi teh 2013 selesai Abdi kenging rezeki. Cik kumaha rezeki Rizky teh ternyata Abdi tiasa lebet ka DPR RI karena apa? Karena waktu sarita teh di atas Abdi pindah partai. Lumayan ngarasaan di tahun 2013 2014 Abdi jadi anggota DPR RI. Gitu. Tak gitu kok. Pas gitu majeng deui. Jadi alhamdulillah S3 selesai. Mohon. Kemudian selesai oge dari DPR RI ngaraosan lah satahun gitu nya. Terus tidinya majeng deui DPR RI. Kawon deui. Da Golkar di dapil Banten teh kenging hiji. Ngan alhamdulillah jameureunnya panginten doa ti sepuh, doa ti sadayana ari kedah janten mah janten deui we. Kemudian 2 tahun kemudian, 1,5 tahun kemudian nomor hiji di Abdi nyalonkeun wakil gubernur di Banten. Leres. Nah, akhirnya Rizky Abdi kenging di DPR RI. Gitu. Kelakotnya. Gitu nya. Urang kena mah
urang ieu we heula ayeuna mah, teh Naon, urang lajengkeun ngobrolna. Pokona mah ngaleueut heula Oh, nya. nya ngaleueut. Nah, Obrolan bersama cepat obat buat informasi ini suka seri bikin semua jadi obrolan bersama cepat obat buat informasi ini suka seri bikin semua jadi Ah, kok luar biasanya. Nya kayak lajengkeun heula. Lajengkeun deui atuh. Can Ya. amat tadi teh. janten alhamdulillah nya abdi tahun 2014 Mohon. aktif di DPP Partai Golkar di Jakarta, kemudian 2016 kembali jadi anggota DPR RI. Mohon. Janten pimpinan Komisi 8 DPR RI abdi oge nya prinsip hirup abdi kan pami jabatan ulah di teangan tapi pami tos dipasihan tanggung waler amanah maka kedah maksimal. Nah, gitu. Makanya alhamdulillah abdi dipercanten jadi pimpinan Komisi 8 DPR RI dugi ke tahun 2018. Nah, Mang Koko, Mohon. abdi teh di piwarang majeng deui DPR RI ku Partai Golkar. Mohon. 2 kali abdi majeng 2008, Mohon. 2014 kawon wae sanajan ngarasaan. Tapi abdi gaduh pikiran lamun kitu urang ulah eleh katilu kali. Ya, sanajan eleh ge. Nah, lebih baik lamun kitu mah urang pindah daerah pemilihan we lah gitu. Mohon. Pindah we abdi ke Bandung. Di Ke Bandung? Jawa Barat di Bandung. Di Bandung jujurnya Mang Kokonya Mang Ako ya. Kenapa abdi pilih di Bandung? Margi abdi teh kan saladasna mah masa remajana seueurna di Tasik. Mohon. Da abdi kapungkur belajar nyantri Di pesantren. di pesantren Cipasung mohon. Cipasung. Jadi seueur rencangan teh orang Bandung anu mondok ka Tasik gitu. Nah di dia kalau dasar memang seueur rencangan orang Bandung anu mondok di Tasik. Ya udahlah pami kitu mah abdi ya, pindah dapil we. Pindah dapil. Pindah we abdi ka dieu ka Kabupaten Bandung Barat gitunya. Bari yang berjuang lah gitu dari hari berjuang di Kampung Batur nya teu sawios gitu nya. Pami kenginya alhamdulillah gitu kira-kira. Pami eleh di Kampung Batur mah pan teu isin-isin teuing lah kata tangga gitu nya. Ari di kampung sorangan mah pan eleh teu isin gitu. Mohon. Nah alhamdulillah. Nah berjuang teras. Mohon. Sareng kaleresan ieu Kang Kokonya Mang Koko abdi waktu 2018 waktu Pilpres kamari. Mohon. Abdi dipercanten ku Presiden Jokowi harita sebagai juru bicara tim kampanye nasional. Alhamdulillah. Nya kapercantennya. Gitu. Nah, Mohon. dipercanten makana panginten abdi sering muncul di layar TV teh gitunya panginten gara-gara eta gitu nya. Nah, tapi itu oge ku abdi dimanfaatkeun bahwa sering muncul di TV teh juga disampaikan ke masyarakat. Melihat abdi lihat juga diri abdi di TV-TV. Ya, gitu. Da ayeuna mah da milih pamimpin teh kan kudu orang uninga kan gitu. Laras. Nah, alhamdulillah berkat
doa sareng dukungan ti masyarakat Kabupaten Bandung Barat. Mohon. Abdi tahun 2018 eta mah kenging alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh, janten Mohon. anggota DPR RI daerah pemilihan Kabupaten Bandung sareng Bandung Barat. Gitu. Mohon. Wah, Kabupaten Bandung mah geus teu birok deui. Makana abdi hatur nuhun ya ka masyarakat Kabupaten Bandungnya. Nyuhunkeun doana 2024 rek maju deui lah gitu. Ada resan orang Kabupaten Bandung. Nah, gitu. Banget cita-cita aya nu teu acan ieu. Nah, laras nya janten kieu Mang Koko nya. Mohon. Alhamdulillah. Nah, abdi kan kaleresan pami di organisasi mah di Kapungkur memang selalu di DPP Partai Golkar. Mohon. Ya. Nah, ayeuna panginten kamari saat acan ayeuna janten wakil sekjen Partai Golkar Mohon, ya. mohon. Kemudian janten ketua DPP Partai Golkar dan alhamdulillah setiap ketua umumnya alhamdulillah selalu percanten gitu ke abdinya Alhamdulillah da panginten ningalnya proses di Kapungkur oge nuju mahasiswana. Janten ketua gitu, gitu panginten ya, panginten. Organisasi berorganisasi. Nah, Beres. terus alhamdulillah. Nah, terakhir satahun kapengker gitu. Di Golkar Jawa Barat aya masalah gitunya. Kena musibah akhirnya ku rerencangan DPD Golkar Kabupaten Kota se-Jawa Barat atas arahan Pak Ketua Umum Pak Erlangga Hartarto bos abdi eta teh dunungan. Nah, dunungan abdi teh Pak Erlangga Hartarto ya, Pak Menko Perekonomian. Saha atuh teu bangga dipercanten ku Menteri Perekonomian Republik Indonesia Bapak Erlangga Hartarto kan. Wah, bingahnya. Dipercanten ku anjeunna janten Ketua Golkar Provinsi Jawa Barat. Alhamdulillah. Gitu. Da abdi waktu harita nyariosnya aduh ini teh padamelan abot. Naon margi ngurus politik di Jawa Barat teh gampil sesah. Nya udah luas teh Da nya. kahiji Jawa Barat teh ya penduduk terbesar di Indonesia. Mohon. Maka konsekuensina pemilih di Jawa Barat teh pemilih terbesar di Indonesia. Iya kan? Anu kadua kocap carita Golkar di Jawa Barat mah ti Kapungkur ge selalu partai papan atas. Mohon. Nah, ini kan panginten perlu kangge abdi kumaha carana bisa mempertahankan supaya Golkar tetap jadi kekuatan terbesar di Jawa Barat kan gitu. Luar biasa. Ayeuna teh Bapak teh di komisi. Nah, kaleresan 8. memang abdi di komisi 8 Mang Tentang Koko. naon teh Pak? Ngurus naon teh Pak? Aya 5 bidang. Mang 5 Koko. bidang. Mohon. Kahiji urusan agama. Oh, larasnya agama. Mohon. Anu kadua urusan sosial. Ya. Sosial, Pak. Sosial. Apal cepet sosial? Terang. Naon? Luas. Kemasyarakatan. Ini luas. Ya. Anu katilu nyaeta urusan pemberdayaan perempuan. Pemberdayaan perempuan. di bidang Bapak oge nya. Mohon sami sanajan abi lalaki Mohon. tapi selalu memberdayakan perempuan atuh. Nya gitu. Nu kaopat perlindungan anak, anu kalima penanggulangan bencana. Nah, eta bidang yang ada di dalam Komisi 8. Nah, abdi ingin mengurai satu-satu. Ini penting. Penting ya Pak. Mohon. Kan pembangunan orang teh lain ngan saukur urang ngabangun fisik atuh. Leres. Ya kan? Leres. Pami pembangunan orang semata-mata mengandalkan pada pembangunan fisik, nya. Engke teh urang bisi celaka kabeh di akhirat gitu. Da urang mah da bagaimanapun masyarakat Indonesia adalah masyarakat yang berketuhanan yang Maha Esa. Leres. Percaya kana akhirat, percaya ka Allah, percaya ka hari akhir. Nah, karena itu nya perlu atuh ku urang ditingkatkeun agama urang. Leres. Ya. Kan ieu teh nya karena itu perlu diperkuat madrasahna, pasantrenna. Cepet kantos pesantren teu. Alhamdulillah, Pak. Pinter ngaliwat nama. Ngaliwat pinter. nama Ngaliwat atahnya. Tapi kawasna jago masak cai unggulnya. Ayo macak teh. Alhamdulillah macak saya oge tutung wae. Nah, itu jadi kehidupan agama teh. Mohon, Kita mohon. tidak bisa hanya membangun fisik saja dalam membangun bangsa ini. Leres. Kita memerlukan
bahwa pembangunan bangsa harus dilakukan juga dengan pendekatan spiritual. Keseimbangan. Pak. Keseimbangan. Banyak orang yang kaya tapi belum tentu bahagia. Laras. Kan laras, gitu, laras. larasnya. Laras. Nah, gitu. Jika abdi gitu, memboga duit, kadang-kadang teu bahagia abdi ge, Pak. Naon? Da duitna saeutik, Pak. Teu bae kan itu ka dia. Ya, jadi pembangunan spiritual itu penting. Oh, Untuk betul. apa? Untuk menjaga keseimbangan. Kan Laras, orang laras. teh dina doana si Cepot. Sok ngadoa tara? Alhamdulillah, masuk Pak. Nya, sok. Oh, Atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Wakina ada benar kan Nah, gitu. itu. Di dunia orang kudu sejahtera, Laras. di akhirat oke orang kudu salamet. Eta fungsi agama kan Nah, gitu. eta Larasnya. laras. Nah, jadi komode orang adalah negara Pancasila. Mm-mm. Anu kadua masalah sosial Kang Cepot. Nah, Nah, alhamdulillah ya komode ayeuna di zaman pandemi Covid ya. laras. Masyarakat kita itu butuh bantuan negara. Ya, laras pisan, Pak, laras. Ya. Laras abi ge peryogi pisan. Nah, gitu. Bantuan. Ya, komode ya gara-gara Covid. Mohon. Ya, gara-gara Covid ekonomi melambat, Mohon. akhirnya ekonomi kita juga mengalami stagnasi. Banyak masyarakat yang terkena PHK terutama di daerah-daerah abdinya di Mang Koko uninga Majalaya segala macam Oh, kan Majalaya. seueur. Ayeuna ge imbasna, Pak. Nah, Di- ambasnya kan Mohon. karaos gitu. Aduh, ayeuna di rumah kan, Pak. ayeuna teh. Betul. Nah, untuk mengantisipasi dan membantu masyarakat, maka pemerintah melalui Kementerian Sosial menurunkan banyak sekali program. Misalnya program Keluarga Harapan. Ya, Keluarga bantosan kage Harapan. masyarakat pamian anu leres-leres teu mampu. Mohon. Kemudian program bantuan sosial tunai. Oh, Ya. BLT teh-nya. BLT. Kenging abdi alhamdulillah, Pak, kamari. Kenging. Kenging. Nah, gini kenging. Teu kenging atuh mangko aku masaki sugihna. Oh, katinggalna kieu teh pada bala jero nama kieu teh. Rak. Ya, jadi pami misalkan masyarakat masih keneh kenging tina bantusan eta berarti di nilainya ku pamarentah nuju kismin meureun Pak. Nah, eta teh Nyaho wae, anu Bapak. ngeunaan sosial, eta teh Mohon. laras pisan, Pak, di masyarakat teh kamari menuju Covid mah, Pak. Aduh. Karaosnya. Anjing, Pak. Ah. Artinya panginten seueur anu terdampak teh, Pak. Nah. Sapertos simkuring we seniman, Kumaha, Pak, kan kumaha. ical panggungan teh. nih, Lah Pak. laras Ya. eta. Alhamdulillah siapa Covid teh bumi abi mah ngalegaan, Pak. Ngalagan Oh, oh, gitu, maksudnya. kunaon? Segala dijualan. Tapi Kang Cepot kenging eta teh bantosan teh. Alhamdulillah. Henteu, Pak. Henteu aduh. Dap. Ya, ge. Beunghar Eta Cepot teh mah. janten catatan abdi. Mun. Atanapi pamarentah ningali ka Kang Cepot teh jalmi beunghar Ya, gitu. laras, Pak. Gitu. Laras. Tapi kan mudah-mudahannya banyak Mohon. kapayuna mah seniman oke kedah diprioritaskeun oke. Kedah. Karawatan cenah Setuju. seniman mah teu Setuju. kaya pisan, Pak. Setuju. Jual setuju. curhat tuh ngane mah. Curhat ieu mah mumpung aya Bapak. Duge aya nu nyarioskeun, Pak, seniman mah. Kumaha. Urang teh dikungkung, teu diawur, dicangcang, teu diparaban cenah, Pak. Oh. Gitu sapar Covid mah. Nah, jadi curhat kieu nya. Ari uping tadi cek Bapak kitu mah alhamdulillah gak ada aya geuningan. Jadi loba nu bohong berita-berita. Aya. Bantuan dan Ya, aya. pami di Kabupaten Bandung wae ge nya Mohon. itu program bantuan perlindungan sosial teh jumlahna dugi ka 35 miliar anu diaur. Tuh geuning. Seur Mang Koko Mohon, salasna mah kitu memang kita masih menemukan masalah. Laras. Naon masalahna teh? Misalkan anu kedahna teh kenging gitu. Nah, eta Pak pendataan teh mun ku abdi katinggal mah nu baheula keneh teh datana Nah, teh. eta Seuseurna teh. leres. Itu nu disares ku Mang Koko teh leres. Oh. Banyak kasus-kasus seperti begitu dan karena itu maka memang ya pemerintah daerah Mohon. itu kedahna teh mengupdate terus. Tah eta pot Data teh. mengupdate tah pot. Yeah. Urang ieu heula we ayeuna mah satu acan dilajengkeun nya. Oh, Pokoknya sok, mangga. ngaleueut heula. Oh, sok, atuh. Obrolan bersama Cepot, paling berbobot pengetahuan informasi, paling terkini, cerdas, muka seri,
Banyak kok. Tah pot, urang lajengkeun deui. Tadi teh neme kana sosialnya Pak nya. Ya, Nah, masih kene panjang ya, Ci. Ya, Cobi-cobi oh, Pak, janten. lajengkeun ah. Janten program tadi bantuan sosial, perlindungan sosial eta teh selaras nama program yang dikenal dengan program pemulihan ekonomi nasional dan perlindungan sosial. Yang ketuanya itu Dunungan Abdi oge namina Pak Erlangga Hartarto. Nuhun. Nah, setelah itu bidangnya adalah bidang pemberdayaan perempuan. Ya, kita itu kan ingin bahwa pembangunan itu bukan hanya didominasi oleh laki-laki. Laras. Kenapa? Karena masalah-masalah yang dihadapi oleh masyarakat kita itu juga dialami oleh perempuan. Oh, Misalnya pembangunan soal stunting gitu ya. Ya. Stunting, kemudian soal angka kematian ibu, angka kematian anak, dan lain-lain. Itu masalah yang harus diselesaikan oleh negara kita. Oh, Nah, karena itu pemberdayaan perempuan dan perlindungan anak juga penting. Laras. Ya, itu adalah menjadi tugas kami. Karena kita tidak ingin anak itu terbengkalai masa depannya. Laras. Masa Kehebatan, depan bangsa, iya, ya. Oh. kehebatan sebuah bangsa itu terletak dari mereka mampu untuk mendidik anaknya. Karena mereka mampu menumbuhkan tunas-tunas terbaik bangsa. Ah, eta. Gitu pot. Mun alus pondasi nama hi bangunan oge pot marugrug nya. Kan orang trek jadi negara maju. Lamun rek jadi negara maju 2045 kudu ti ayeuna urang mempersiapkan anak-anak urang supaya pendidikan sae, Gijina bagus. Gijina bagus, agamana kuat, sehingga orang teh betul-betul menjadi negara baldatun toibatun warobun ghafur. Amin. Nah, Alhamdulillah. Kayaknya, namun kita juga yang kelima kita juga punya masalah sebagai negara Ring of Fire cenah. Apa pot Ring of Fire apa? ring tuh? teh Ring teh cincin, ring teh cincin. Nah, Ring of Fire teh cincin api. Oh, cincin api. Ya, kenapa negara kita ini adalah negara dikelilingi oleh Ring of Fire, cincin api, sehingga potensi bencananya cukup besar. Oh, laras. Gempa suka terjadi, ya kan? Laras. Tsunami kita dalam ancaman. Nah, karena itu pemerintah juga harus punya perhatian terhadap penanggulangan bencana. Walaupun tentu itu juga dikembalikan kepada kita untuk menjaga lingkungan. Gitu. Nah, kira-kira itulah Mang Koko menginten. Luar biasa ternyata seueur pisan geuning udah, komisi eta teh Komisi dalapan dalapan teh. teh. Kan penginten bapak teh sanes ukur anggota dewan. Sibuk Tapi pot. aya Nya. kegiatan nu sanes ini tak kinten-kinten selain anggota dewan bapak teh aktivitasnya naon wae. Sok Pak eta. Nah, kalau Seorang dosen, dosen Pak. abdi mah dugi kayeuna insyaallah masih ya diajar babagi ilmu sareng pengalaman sareng mahasiswa. Dosen, Pak. Sareng mahasiswa unggul teu sareng mahasiswi Pak teu. Ya itu dah mahasiswa teh mahasiswi. Oke di dinya. Karena begini ya, Mang Koko ya, Cepot ya. Kita ini kadang-kadang jadi politisi suka lupa Mohon. terhadap sesuatu yang seharusnya kita lakukan secara objektif. Nah, dunia akademis menjaga kita agar kita dalam membuat sebuah kebijakan itu harus berlandaskan juga pada semangat akademis. Bener. Gitu. Dosen pisan ya. Bener. Jol hayang minta tanda tangan absen. Ya gitu. Pamit gitu, engke teh orang mengambil kebijakan negara teh. Sangeunahna we teu aya basic akademik yang kuat. Padahal yang dibutuhkan dalam konteks membangun kebijakan publik teh bukan hanya sekedar kemauan politis, tetapi harus didasarkan oleh semangat teknokratis. Nah, eta Golkar mah ti kapungkur kitu. Nah, abdi teh di Golkar teh ngajagi tradisi akademisnya, gitu. Paingannya di komisi 8 bidangna loba heuda masagi ilmuna geuningannya. Aduh. Saumur jeung urang tapi urang mah satay kukueunana ieu ge. Aduh. Ieu mah aduh. Bener. Gitu. Tah ieu nya ngobrol nu menginspirasi ke ieu. Alhamdulillah kabuka abdi jadi pinter lah. Iya. Mun sasarengan sareng Pak Aceh insyaallah Pak abdi. Nya meureun loba duit oge sih. Ari gaduh artos mah Mang Koko relatifnya. Jadi anggota DPR-nya alhamdulillah rezeki dijamin ku negara. Tapi babagi nage
Seurang Kedah ge. seudap. Jeung tanggung jawab lagi. Jeung tanggung jawab gede. lagi ageung. Nah, gitu. eta. Ya, alhamdulillah mangkonya doana we da. Mangkoko mah konstituen saya. Doakeun ku abdi pokona da ai abdi pan sagenerasi jeung bapak. Ada. Ngan beda milik hungkul. Beda milik hungkul. Entah eta. Tapa abdi teh kan sok bingung. Ya. Bapak teh sibuk ka ditu ka dieu gitunya. Di komisi 8 wah panggilan Ya. burber gitu kan. Tah kumaha ai sareng keluarga tah. Kieu mangkoko nya. Urang teh ulah waka ngomong soal nu gede-gede negara segala macem. Lamun keluarga urang teu dibenerkeun mah. Tah eta penting pisan. Laras nya. mangkonya. Pot. Laras. Semoga mau majikan tara. Alhamdulillah tos Pak. Atas alhamdulillah. Mending aku eno. Sieun ku Pak Ustad mah langsung. Urang teh ulah ngomong luhur-luhur. Benerkeun heula keluarga urang. Nah karena itu sekalipun kita sibuk dengan urusan-urusan kenegaraan, urusan-urusan partai, ari keluarga mah nomor hiji. Laras. Nya. Nuhun. Abdi tetap alhamdulillah sih pala putra ayeuna teh nupang alitna tos kelas 2 SMP. Anu tilu abdi teh gaduh teh. Anu geningannya kaduana SMA. Anu kahijina nuju kuliah di UI di Universitas Indonesia. Nah waktu kapungkur abdi anak pala putra masih sekolah di SD kene. Salah sawios anu tidak pernah ditinggalkeun ku abdi teh nyaeta kahiji nganter pala putra ka sakola ngangge motor. Loh. Da kumaha da ngangge mobil mah Jakarta mah macet atuh. Oh Mendingan nya ngangge kita motor. kaburangan. Kaburangan kete gitu. Yang kedua, kalau ada waktu di ajaran ngaos langsung ku abdi alif batana. Laras-larasnya. Ya. Kenapa? Karena memang kalau kita langsung orang tuanya yang menyentuh terhadap anak-anak kita, insya Allah akan terbangun emosi kekeluargaan. Nah, gitu. Makanya alhamdulillah mangkokonya, pot abdi mah sa sibuk-sibukna pami dinten Minggu mah kedah we di bumi sarang pala putra, sarang istri gitunya, bari ya walaupun misalkan teu di bumi ge dicanak abdi ka mana di mana abdi aya kagiatan gitu. Quality time. Quality time teh. Eta pentingna keluarga tah pot. Contohan juga kitu. Nya, Jadi sasibuk-sibukna urang oge keluarga mah heueuh jiga tadi Pak Haji pan mun aya kegiatan teh kajen teh dicanaknya we nya. Mohon. Tah eta Sabtu Minggu mah. beda jeung aku. Kumaha urang? Lakukeun acara padahal mah acara kan di imam ngomong aya acara. Si cepot apal gini kan. Pengalaman ya. Kan? Pengalaman. Ya eta mah aku. Pengalaman maneh eta mah. Moal mungkin Mang Ako mah. Abi mah ninggalkeun we hunggul Pak. Sanes Pak. Kan ayeuna teh tos muajeng panginten ka bade ka tahun politik panginten banyak pasti seueur generasi milenial khususnya anu bade terjun ka dunia politik. Tah harapan Bapak kumaha tah cobi? Ari abdi mah hoyong ka para murangkali nya aktiflah di politik. Nuhun. Naon margina? Margi politik itu menentukan kehidupan kita. Laras Pak. Aya geuningan naon pepolitikan cenah kita anu nyares kitu Pak. Politik mah ulah ngan saukur ditingali gontok-gontokanana. Laras. Politik mah kada ditingali kumaha sebuah kebijakan kembali kepada yang tadi. Mohon. Gimana sebuah kebijakan yang baik itu ditentukan oleh kebijakan politik yang baik. Nah, eta. Gitu. Lamun ku urang di jauhan politik nya Laras? kayak nate saha anu bisa ngaluruskeun kena jalan anu sae. Eta. Gitu. Katoong ku abdi tujuan Bapak supaya Bapak terus maju teh supaya bisa naon namina teh nentukeun kebijakan lamun geus aya di banyak. Wah, deh ieu. Gitu, Laras Pak. Janten politik itu adalah jalan kemaslahatan cenah. Gitu. Laras Pak, upami urang laras eta mah. Mohon. Kenapa? Karena setiap kebijakan apapun, kebijakan pendidikan, itu ditentukan secara politik loh. Laras. Misalnya, kenapa kita harus belajar dengan menggunakan misalnya kamari ke zaman Covid ya, online gitu. Laras. Ya, itu kan kebijakan politik. Iya kan? Nah, itu. Kemudian soal harga ya,
soal harga kebutuhan pokok. Mohon. Kalau tidak dikelola oleh politik, ya nanti acak-acak. Ekonomi pan eta teh nya. Aya nu ngendalikeun ya. Teu aya nu ngendalikeun, Eta, saha eta. nu ngendalikeun. Kecuali kalau itu bukan karena politik. Jadi karena itu ya saya mengajak ya ke para anak-anak muda, ayo orang sami-sami bergabung di politik. Tujuanna niatkeun keur kamaslahatan. Yang kahadean. Iya, Keur iya. kebaikan. Da urang teh ya setiap kebijakan politik eta lain ngan saukur gorang gontak-gontokan hayang jadi bupati, Laras. hayang jadi wali kota, hayang jadi naon namanya gubernur. Politik juga menyangkut dengan bagaimana kita menentukan kebijakan pendidikan yang berkualitas. Nah, itu tujuannya. Ya kan gitu. Iya. Bagaimana menentukan kebijakan pendidikan agama yang baik. Bagaimana kita mengalokasikan anggaran untuk kepentingan rakyat. Nah, itu politik, Mang. Eta kabuka geuningannya aku ngobrol sama urang teh. Alhamdulillah tah ieu aing ngobrol anu jeung non ngaranna teh ahli nama gitu nya. Jadi urang teh bener-bener ngobrolan teh lain obrolan sakadar naon ngaran teh ngaler ngidul. Tapi ieu mah naon teh daging wungkul istilah namanya. Nah, itu termasuk urusan Mang Cepot atuh. Tadi cenah kan Mang Cepot teh. Ya tadi nyarios. Cenah seni budaya mah teu diperhatoskeun ku pamarentah. Lamun aya orang seniman asup ka politik yang kayak memperjuangkan urusan budaya. Eta pisan pon. Matakna ulah ngomong pepolitikan. Coba lamun Mang Cepot aya di luhur penentu kebijakan. Enya budaya teh meureunnan kan. Leres pisan Bapak. Tapi mudah-mudahan pasti diperjuangkan ke Bapak budaya. Nya, Atuh nuhun pisannya Paknya, hatur nuhun pisan, pisan. Bapak. Mudah-mudahan Parantos sehat naon namina terus. teh nya nanti ngobrol anu bermakna, anu istilahna mah jadi ngabuka karena otak urang teh gitu aja. Jadi tambah pinter, Pon. Nya. Cepot oke mau belet teuing. Nah, eta sanes teu sono panginten ya Paknya. Hatur nuhun Mang Mohon. Koko ieu teh Panginten maniraos. Bapak. Kafena hayang ageng ya teh. Ulan? Hayang ageng kafena teh. Hoyong atuh Pak. Nah, eta teh kudu politik. Oke. Pemberdayaan UMKM kan. Tapi langkung ageng deh, mah mau dibawa ku Bapak kamari. Laras PMKM laras. Mohon Paknya, aduh. Hatur nuhun. Nuhun Aduh, pisan, Bapak sehat-sehat waktosna. terus. Mohon amin. Nun pisan elmuna kanggo urang sadayana, kanggo baraya-baraya cepot anu di mana wae ayana. Tos digital panena mah. Laras. TV-na bakal leuwih naon ngaran teh? Jernih. Jernih, Bersih. bersih. Hatur nuhun Canggih pisan. teknologinya. Mung sakitu pangintennya barudak anu kepihatur. Aduh hapunten kirang Sami-sami, langkungnya Pak sami-sami. mung disuguhan. Di Aduh, dieu mah. mohon. Saya aya panginten ke mah kamu Bapak ulah kitu nya Paknya. Nya. Pak, sok atuh tutup ku cepot ayeuna mohon. Nya, Tutup hari langsung si baraya botak teh. Cepot. Pokoknya mantong hilap terus saksikan setiap hari Jumat, tabuh 5 sore hanya di TVRI Jawa Barat. Mangga, waalaikumsalam warahmatullahi Wahi wabarakatuh. wabarakatuh. Hatur nuhun. Nona alus, irung alus, bibir alus, di tempat diharap digigir mani mulus. Ngan hanjal kepisan, kalakuan jika setan. Gunta ganti jalur, kesidik na unggal minggu. Nah aku nu gelis loba nu bangun. Nah aku nu banger loba nu gelis. Jika nau ngarasa asa aing hade rupa, bisa payu kasasaha tungtungna jadi cilaka. Kulit telepon yang cangkang jauh, hustuna bodas tikung tarigu. Bibir bereng-bereng jawar hayang panon coklat kopi susu. Ganah atuh beti murah, geblek biru baik jadi runtah. Ulah bangga bisa gonta ganti jalur, kau aja paha di baju.
loba nu bangun. Nah aku naon nu bangor loba nu geus.